A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma aklamtu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan wa raditu lakumul Islam dinan. Wallahu a'lam bimurad bidzalik. Wa sababu nuzuli ayat, sababna Allah nurunkan ayat ieu adalah ayat nu terakhir geus diturunkeun terhadap malaikat Jibril ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat ieu teh sedih kunaon nyata kanjeng Nabi teh geus moal papanggih para sahabat-sahabat kanjeng Nabi teh bakal dipanggil Gusti Allah. Mana bahwa ayat itu turun langsung kanjeng Nabi teh malaikat teh dongkap ka hadap kanjeng Nabi, ya Muhammad qad tamal yaum amru zinakum, ya Muhammad bahwa ieu teh geus sempurna agamanya teh wa qata ma amaraka rabbuka jeung ieu teh Allah teh moal nurunkeun perkara perintah di ieu teh adalah wahyu terakhir anu ku Gusti Allah diturunkeun. Sedih. Wa manha majma'u, kemudian kanjeng Nabi teh ngumpulkan para sahabat kanjeng Nabi. Kurumpul eta para sahabat kanjeng Nabi di samping baris pada kurumpul eta sabana kanjeng Nabi. Langsung di samping eta kanjeng Nabi teh ngabejakeun terhadap para sahabat-sahabatna kanjeng Nabi wa qra alaihim al-ayat. Kanjeng Nabi teh membacakan ayat yang tadi, al-yauma aklamtu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Para sahabat-sahabat itu adalah poe itu Allah teh geus memberikan nikmat terhadap kita. Di samping eta Allah teh geus ridho terhadap agama urang teh, agama kita yaitu agama Islam. Di samping eta ieu teh kula teh geus moal kadatangan wahyu-wahyu di ieu teh wahyu teh lahir ku Gusti Allah anu ditu. Para sahabat-sahabat di samping eta bunga bahwa Islam eta geus zahir, Islam eta geus merdeka, Islam eta geus terang-terangan. Eta para sahabat-sahabat pada bunga, para hadirin pada bunga santri. Eta para sahabat-sahabat. Di samping eta ila Abi Bakrin, terkecuali Abu Bakar. Abu Bakar mah sedih. Malah balik ke mana? Ya, wa atamanzilahu wa ala qalbaba wastaghala bibukai fi lailatin wan nahar. Balik ke mana eta Abu Bakar mah? Ngocen lawang. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu mengoncit lawangna balik ka imahna di samping eta ceurik fi laili wan nahar. Sapoe-sapoeuting ceurik pa eta Abu Bakar sedih. Di samping eta pas samaa ngadengen para sahabat-sahabat pas sama ashabu. Ngadengen eta para sahabat mana Abu Bakar pulang. Di samping eta para sahabat-sahabat dongkap ka mana Abu Bakar para hadirin. Langsung Abu Bakar, ya Abu Bakar kenapa anjeun teh sedih? Abu Bakar kenapa lima tabki kunaon anjeun teh sedih? Padi teh para sahabat-sahabat mah geus sedih pimaud, para sahabat-sahabat pada bunga pimaud dia parahi wal surur. Ieu teh para sahabat-sahabat geus pada bunga. Sabab li anna Allah ta'ala qad tamadinana, sebab Allah teh geus nyempurnakeun agama urang, geus nyempurnakeun agama urang nya teh agama Islam. Kumaha jawab Abu Bakar? Ya ashabu, para sahabat, ya ashab, para sahabat. Antum la ta'lamun. Antum anjeun teh tanya ma yasibukum minal sahibi. Ya, emang benar ieu teh Allah teh ngariduan bahwa ieu teh adalah hiji pertanda bahwa kanjeng Nabi geus moal kasampean wahyu-wahyu di kanjeng Nabi mau sampaikan wahyu di bahwa kanjeng Nabi teh ieu teh geus deukeut ka hareup jauh ka tukang bahwa kanjeng Nabi teh ninggalkeun urang para sahabat. Barang adanya kitu teh para sahabat-sahabat langsung bener
benar. Coba tanyakan ke kanjeng Nabi. Langsung Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu langsung dibawa ke kanjeng Nabi. Nah, ke kanjeng Nabi, ya Rasulullah, apakah benar ya ucapan Sayyidina Abu Bakar? Iya benar. Bahwa para sahabat perlu anjing ketahui bahwa ieu teh wahyu terlahir jeung kaula teh moal diturunkeun wahyu-wahyu deui ku Gusti Allah, ku malaikat Jibril maaf. Ieu teh adalah kula teh bakal dipuncut nyawa. Kula teh bakal babalik ka Gusti Allah. Dan kula teh bakal ninggalkeun anjeun kabehan. Di samping eta para sahabat-sahabat curi ngaguguk bahwa kula teh bakal ditinggalkeun. Urang kabeh bakal ditinggalkeun oleh Rasulullah. Cari eta para sahabat-sahabat. Bukan hanya para sahabat, batu-batu cari gunung wal jibal dan gunung-gunung pun nangis. Para cari kita para sahabat-sahabat gunung cari. Ieu teh bawa kanjing Nabi teh dicabut nyawa marhaba. Insyaallah sedih banget. Mang santrinya, ieu nyaret anu bener mang santri. Nyari kitab Durrah anu bener. Kemudian di samping eta bahkan Ibnu Mas'ud nyeraseun kieu. Lama dana wafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam jama'na fi baiti ummina Aisyah. Bahwa kata Sayyidina kata Ibnu Abbas, kata Ibnu Mas'ud maaf. Lama dana wafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam sewaktu-waktu ieu teh waktu anu deket jauh katukan deket ka kanjing Nabi teh maut. Kanjing Nabi teh jama'na, kanjing Nabi teh ngumpulkeun urang fi baiti ummina Aisyah. Kanjing Nabi teh ngumpulkeun para sahabat-sahabatna terutama kaula kata Ibnu Mas'ud di imahna Nyi Siti Ai, di rumahna Nyi Siti Aisyah. Di samping eta kanjing Nabi beres ngumpulkeun para sahabat-sahabat, kanjing Nabi sumana dzara ilaina. Kanjing Nabi teh ningali ka kaula ka kabeh ke para sahabat-sahabat hiji-hiji. Dikenal kanjing Nabi dengan nazratan, dengan ketinggalian, dengan sedih. Pada ma'as ainau, kemudian matanya air kanjing Nabi, maaf, kemudian kanjing Nabi teh mengeluarkan air mata sedih ningali sahabat-sahabat. Kemudian kanjing Nabi teh berpesan terhadap kemudian kanjing Nabi di samping eta berpesan terhadap para sahabat-sahabat kanjing Nabi. Usikum bitaqwallah. Usi wasiat kaulakum ing sira kabeh para sahabat anjeun teh bitaqwa Allah, anjeun teh kudu takwa ka Gusti Allah, taati jeung ka Gusti Allah. Qaddana fariqa wa qarabal munqalibu ila Allah. Bahwa ieu teh waktu geus jauh ka tukang deket ka arep kula teh endek babalik ka Gusti Allah, kula teh dipanggil Gusti Allah, nyata kula teh endek maut. Kemudian kula teh payung silani. Kula teh berpesan terhadap Ali sapa Sayyidina Ali. Payung silani engke anu bakal ngadusan jasana kaun Ali sapa Sayyidina Ali. Ali engke tuan anjeun Ali engke anu ngadusan kana jasad kaula. Wa isabul ma'al Fudail bin Abbas wa As-Samah bin Zaid. Kemudian anu nuruhkeun caina anu ngabanjuran-banjuran caina nyata Al-Fudail bin Abbas, Ki Fudail dan Ki Fudail bin Abbas dan Ki As-Samah bin Zaid. Engke dua orang ieu wa yu'ainuhuma, ieu dua orang ieu anu bakal mantuan anjeun Ali anu mandiankeun jasad kaula. Kanjeng Nabi berpesan terlebih dahulu terhadap para sahabat-sahabatna kanjengna bade endek maut teu beda urang ieu umatna ieu mang santri. Pansok kitu teh nya ceng. Ulan mama sedih ulan. Pokona mah aceng tentong paributnya karena harta benda emak. Kunaon kitu mah? Pokona mah eta sawah anu di Lebak ulah dijual ya. Ulah dijual mama berpesan ulah dijual. Mohon mah moal dijual. Tapi eta hook mah ku gede-gede eta sawahna gede jasa mah. Lamun dijual mah cenah aceng mah jeung keluarga jeung adik-adik aceng bisa munggah haji menurutnya. Ulah cek mana ge. Mama berpesan wasiat eta mah ulah dijual. Kunaon kitu mah? Eta mah lain boga emak. Atuh meureun beji. Atuh kabina-bina eta wasiat kos kitu aya kitu mana ngeprank gitu. Atuh neuk bae mah ngeprank mana nya. Atuh meureun kitu meureun nya.
Kerhirup nak itu mana mun tukang jadi YouTuber mun tukang ngeprank jelema dong si eta kasus sampah teh sage. Per dipalek kata eta jelema tukang aduh engke pae namanya bakal diprank ku malaikat. Ayo masuk Ferdi kemana ke surga? Tapi bohong dimasukin ke neraka alhamdulillah. Diprank eta si Ferdi pelekanya. Ferdi balekanya. Ferdi paleka eta engke bakal diprank ku malaikat jabannya. Ferdi aya yang kadi orang asup kena surga tapi bohong, diasupkeun ke neraka. Neraka tuh. Oi. Ini kodong nih. Tuh. Sedih, Masya Allah. Oke, dua orangnya kemudian anjeun teh Ali. Wa kapan jeung anjeun teh kapanan baju kapanan. Nya jasa kaula teh pisiabi. Make baju kaulah insya tolong persajana. Kanjeng Nabi berpesan, kemudian Ba'idha Ghasalani apabila anjin Ali, Fuden, Abbas, anjin teh beres mandikan jasad kaulah. So'auni tenan jasad kaulah teh, tuh kan itu tuh. Ala sariri fi baiti hadza tenan jasad kaulah teh tuh diranjang ada. Ya. Kemudian fa'awalu man shalla 'ala Allah Ta'ala azza wa jalla yang pertama anu bakal nyolotkeun jasad kaula teh nyaeta Allah azza wa jalla. Summa Jibril. Barang beres Allah nyolotkeun jasad kaula, kemudian summa Jibril, kemudian malaikat Jibril. Barang beres malaikat Jibril nyolotkeun jasad kaula, summa Mikail. Summa Israfil, summa Mikail, summa Israfil. Barang beres malaikat Israfil nyolatkeun jasad kaula. Tuh. Kemudian summa malakul maut. Barang beres malaikat Israfil nyolatkeun jasad kaula, summa malakul maut ma'a junudihi. Kemudian malaikat maut ma'a junudihi beserta bala tentara-tentaranya. Barang beres malakul maut berserta bala tentaranya, summa sairul malaikah. Kemudian para malaikat sakabeh para malaikat nyolotkeun kana jasad kaula. Barang beres para malaikat summa dakhulu, kemudian anjeun teh ali asup nya paujan-paujan sagolongan wasalu, kemudian anjeun teh nyolotkeun jasad kaula ali. Barang ngadenge eta para sahabat ngadenge ucapan Kanjeng Nabi seperti itu, pesan-pesan Kanjeng Nabi seperti itu, eta para sahabat ngaguguk ceurik nangis meretan langit ngajak meretan jagat ceurik eta para sahabat-sahabat Kanjeng Nabi. Kanjeng ulah ka ninggalkeun kaula ya Rasulullah, ulah teh sedih ya Rasulullah, ulah ka ninggalkeun kaula, kula nek berpedoman ka sadeui ya Rasulullah. Eta para sahabat-sahabat nangis sedih, eta para sahabat babu ya. Eta para sahabat nangis. Singkat cerita atau kudu disingkat cerita mah ye, namun teu disingkat mah emang santai aturan dan kira beres nah kitu nya. Atahe dong tadi teh si Ferdi paleka kitu mere ngeprank sampah ka bencong. Atahe engke maena pan ku malaikat mah geus moal ditanya di man rob kamu maena mah. Moal man rob buka sapangeran maneh besi di prank eta malaikatna. Man rob buka siapa aja boleh, tapi bohong kayak gitu. Langsung guys pada rekam ayo orang ke surga ditalikkeun ke neraka gitu. Ulah seurik mang santri bojingong. Singkat cerita eta langsung Allah teh ngutus malakul maut. Ya malakul maut sini kami ya kadieu. Ta'al. Anjeun teh kapan? Nangarana kekasih kaula jenengan Muhammad, kemudian menjalankan tugas di Gusti Allah eta malakul maut, menyerupai dengan orang Arab, menyerupai orang Arab eta malakul maut. Dongkap eta malakul maut ke Kanjeng Nabi. Assalamu alayka ya Rasulullah. Kayan Kanjeng Nabi teh eta kegering panas, kegering parah tuh. Kemudian eta dijawab ku anakna. Ya, ku Siti Fatimah. Waalaikumsalam satuan. Kula teh orang Arab, orang Arab. Kemudian ya Tuhan Kanjeng Nabi teh teu bisa diganggu bawa Kanjeng Nabi teh keur aya ka. Kaayana keumeurean panas Kanjeng Nabi teh teu bisa diganggu. Maaf bae mah Tuhan. Kemudian eta balik di malakul maut nyarupaan anu orang Arab tadi teh. Kemudian
Jika cerita Sumaina di Sanian kemudian datang dengan yang kedua kalinya. Seperti biasa, Assalamualaikum ya Rasulullah. Kadang ngedenya kunyi Siti Fatimah. Waalaikumsalam ya Tuhan. Seperti biasa dong tadi. Kanjeng Nabi teh bawa kerpanas kene. Kanjeng Nabi teh kata bisa diganggu ku sasaha. Balik di eta malaikat. Oh eta malakul maut tadi itu. Kemudian dongkak deui dengan yang ketiga kalinya. Assalamualaikum ya Rasulullah. Barang kitu kadengin ku Kanjeng Nabi. Tegara-geranya Siti Fatimah bukan pintu nadi tahan Kanjeng Nabi Fatimah ke heula. Apakah anjeun tahu? Apakah anjeun nyaho? Tadi orang yang pertama dongkap dan yang kedua dan yang terlahir ini yang ketiga apakah anjeun nyaho? Iya Fatimah. Henteu Abah, emang eta sahabat. Itu adalah malakul maut. Orangnya bakal memisahkan Abah dengan Neng. Eta adalah malakul maut. Malakul maut bah muhun langsung pada hari tak kene eta Siti Fatimah ngaguguk ceuri. Ngaguguk ceuri Siti Fatimah ceuri. Abah ulah ninggalkeun Neng Abah. Ulah ninggalkeun Neng Abah. Ye Fatimah. Anjeun teh tong sedih. Anjeun teh tong sedih. Engke yang pertama bakal dipepangi nyata Allah bakal memanggilkan orang. Engke urang teh bakal dikumpulkan di surgana Allah alam. Tuh. Langsung singkat cerita ditaruh ke Kanjeng Nabi. Asup. Monggo kira asup malakul maut. Eta malakul maut kieu jawaban. Ya Rasulullah, kaulah mal waka kersa asup sebab mas putri anjeun Fatimah. Kumaha jawabannya? Fatimah, monggo keluar heula. Siti Fatimah keluar heula. Karak malakul maut datang. Dijawab ditaros ku Kanjeng Nabi, ya malakul maut. Ajita zairon am qabidon. Anjeun teh datang ka dieu deuk naon ya malakul maut? Apakah anjeun teh deuk silaturahmi doang? Apakah am qabidon? Apakah anjeun teh nyabut kaula? Dijawab ku malakul maut. Kula teh jitu zairon wa qabidon, kaula teh datang ka dieu pertama zairon kaula teh zarah silaturahmi pik ka anjeun tuan ya Rasulullah. Dan yang kedua kaula teh menjalankan perintah ti Gusti Allah nyata bade nyabut mujud roh anjeun, roh tuan ya Rasulullah. In azanta lamun tuan ngijinan li ka kaula kata malakul maut. Wa ila in azanta tetapi tuan lamun tuan ngizina ka kaula teh parji ungkula teh balik deui ka ditu ku Gusti Allah. Kaula malaka bisa ngijinan ya malakul maut hampura cek Kanjeng Nabi teh. Di mana malaikat Jibril? Oh, Jibril di ditu di langit. Jibril teh keur nungguan bade nungguan roh anjeun. Oh. Kae malakul maut kaula moal bisa ngijinan. Molakan gorokan heula malaikat Jibril. Dengan singkat cerita malaikat Jibril dongkap ka Kanjeng Nabi kepayunan Kanjeng Nabi. Ditaruh ku malaikat Jibril ku Kanjeng Nabi. Ya Jibril, ka mana bae anjeun? Ieu teh adalah waktu sejauh ka tukang deket ka kaula teh bakal dipucut nyawa ku malakul maut. Coba malaikat Jibril coba babungah kaula. Naon bae Allah geus masih kaula coba basami mali indallah minal karamati. Coba naon bae anu Gusti Allah bakal dipasieun kaula. Dijawab malaikat Jibril. Ya Rasulullah, inna abwabas samai qad futihat. Sesungguhnya pintu-pintu langit geus dibuka pikeun anjeun ya Rasulullah. Wal malaikatu sufu-sufufan yanzuru fis samai ruhika. Dan para malaikat geus ngaberes sufu-sufu geus ngajejet ngaberes yang dur ilaika bade neuleuh bade mapag roh anjeun ya Rasulullah. Bukan hanya itu abwabul jannah dan pintu-pintu surga geus qad putih geus dibuka. Bukan hanya itu wal huru qad wal huru kullaha qad tajayyanat dan para bidadari geus danggan mapag bade mapag roh anjeun ya Rasulullah. Tabungah ya malaikat Jibril. Coba basyarni ya Jibril, kaifa takunu ummati yaumil qiyamah? Kumaha angkat tingkat-tingkatna umat kaula teh di yaumil qiyamah nanti ya? Kumaha? Dijawab ku malaikat Jibril. Bahwa kata Gusti Allah, inni haramta jannata 'ala sairil anbiya hatta tadkhula anta. Bahwa Allah teh ngaharamkeun kana surga terhadap nata bahwa Allah teh ngaharamkeun asupna surgana panghela-helana umat-umat terdahulu, para nabi-nabi terdahulu asup kana surga haram terkecuali anjeun kanu asup panghela-helana. Jadi Allah teh ngaharamkeun kana para nabi terdahulu asup kana surga panghela-helana ngaharamkeun.
terkecuali Kanjeng Nabi teu heula asup kana surga kara para nabi terdahulu. Oh, subhanallah. Bahkan di samping eta bukan